Ah, ya di TP ku abinya ya. Oh, mohon mangga mangga. An jelas. Leres mohon Nah. 150. Siap, mohon. Siap nonton nya. Mangga, mohon. Siap isukan mohon ka dieu lah. Mohon. Mantap bisa. Abdi beuki komplit ha. Iya, iya, siap. Ayo nya. Mangga mangga mangga, hatur nuhun. Yuk. Eh, kemana? Balik kemana, Neng? Abi tos meser kantong di toko abi ata. Oh. Gua abi balik ka abi store kieu tadi banyak pemurah lagi. Oh, pemurah. Tadi nya. Mohon. Nah, apa ieu kantong teh agung-agung teuing? Ya murang kali teh abdi mah mere segala cenah. Oh. Kamu naon wae, Pak? Eta Pak, ini tadi. Ya biasa kamu sekolah mah. Wah, wah, bener naon wae. Mau nyanak buku, dan sekali-kali sok nyanak kaos, sama olahraga gitu. Di lebetan teh. Mohon. Masa urusan senang gitu. Paling naon pulpen kali sa. Nah, tuh geun wae tah, gede mana mah tuh. Nya atuh rada alihkan sakedik ya. Pan budak naya nu ageung cenah. Moal heula ieu tokona ieu agung deui baheula. Tempat ini.